Ngarana warung soto ayam Tulus pernahna di Jalan Muhammad Toha, Kelurahan Solok Pandan, Kecamatan Cianjur, Kabupaten Cianjur. Tulus dina basa Indonesia ngandung harti ikhlas atau ridho. Nyakitu pisan larapna kana eta tempat dahar teh nyagakeun soto ayam anu pedo kalawan konsep mayarsa ikhlasna turta dahar sawargna. Kacan lila dibuka, saban poena eta warung soto ayam teh teu weleh marema ku nu mareuli dimimiti warga sabudeureunana, tukang ojek jeung sajabana. Ukur mayarsa ikhlasna nu meuli bisa mumuluk soto ayam jeung sanguna ditambah endog, toge jeung kurukuk. Niat anu ikhlas babagi turta tutulung ka masyarakat anu butuhun. Muhammad Yusuf ngabagiakeun nu daratang dalahar sawaregna bari mayar sa ikhlasna kalawan katangtuan dahar di tempat. Niatnya benar-benar pengen jualan soto aja dengan bayar seikhlasnya satu porsi. Sebetulnya enggak satu porsi. Misalkan ada yang datang gitu kan, bayar berapa pun itu, dia bisa nambah lagi. Ramai di dareg-deg warga lianti rasana pedo, soto ayam Tulus di ro ngabantu pisan ke masyarakat anu merlukeun, utamana anu ngarojek lantaran bisa ngurangan borah sapopoe. Ya alhamdulillah ya ada buat makan seikhlasnya ini kebantu gitu. Ngerasa kebantu. Sarapan. Baru pertama kali. Iya. Pertama kali ini juga dikasih tahu sama tetangga. Buka saban poe timimiti jam genep isuk-isuk. Saban poena teu kurang ti 50 porsi soto ayam laku. Sajeroning kitu nu boga warung soto miharep konsep usaha bari sodakoh teh bisa mangpaat keur jalma rea utamana keur nu merlukeun. Jadi inspirasi keur jalma rea pikeun babagi. Jagana dipiharep warung soto ayam Tulus bisa nambahan cabang-cabang sejena dina konsep anu sarua. Heri Setiawan, Bandung TV.